di wewengkon Galuh Pananyung daya sanes atuh ieu Dewi Siti Samboja anu janten pamesuarina Anggar Larang itu anu kasebat dina babat Pananyung ngadeg tumengung sakilat carita katigas kumangsa. Aya anu nunjuk prihatin ngan saukur ngalemerehna cai soca masih handamis Ari margi garwana ku anjeun perlaya diserang ku baco laut anu disepuhan ku kala samudra kitu kayana kalayan Dewi Samboja ngayakeun reka perdaya ari reka teh nyatana tipu perdaya teh nyatana muslihat ngawangun adegan ronggeng gunung kanggo males pati kanyeri kakala samudra medar ronggeng gunung kalayan kengirangan rasa hormat dihatur ka pangarsa Bapak Gubernur Pinili mewah pangarsa Bapak Bupati Pangandaran diwuwuh ku para inohong dihaturanan kanggo ngiring ngibing ronggeng gunung mangga pangarsa Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Bapak Ketua DPRD, mewah para inohong anu sanesna tekantun reng-rengan ti Dewan Kebudayaan Daerah Kabupaten Pangandaran kalayan bewara paralun simkuring sanes bade ngawilah-wilah supados katingali katartiban urang sakseni kiwari pupuhu Papayung Agung Jawa Barat sejak ngiring dina pidangan ronggeng gunung hatur punten ka anu sanesna paralun simkuring sanes bade ngawilah-wilah mohon supados katawis katartiban urang tingali adegan ronggeng gunung buhun
Semprak anu rame. Nah, kirang sareng langkungna utami kapangersa Bapak Gubernur terpilih hapunten eta adegan mangga Ibu Hajah Citra miwah Ibu Hajah Ida Nur Laila Wiradinata supados jengkar kapayun kanggo sami-sami nampi soder kehormatan anu munggaran. Hatur punten ka dulur-dulur media nyuhunkeun katartibanana. Paralun simkuring sanes bade ngawilah-wilah rupina urang sami-sami sakseni para pamimpin urang, para pangagung ngahiji manunggal seni jeung budaya. Ditamihan ku pakarsa pupuhu Dewan Kebudayaan Daerah. Hatur punten mohon izin Bapak Kapolres mohon kesediaannya untuk menerima soder kehormatan. Pamirsa Ketua DPRD Kabupaten Pangandaran di Haturanan Kapayun sami nampi soder kehormatan. Somaja ngiring bakti ngamomoe dina seni budaya negeri warisan ti para wali daya sifat kumagung Mangga lagu kapihatur Ronggeng Kidul ciri khas Pangandaran aturan ka Bapak Gubernur Jawa Barat Wilujeng.
noka saha tibareto gas kawentar tibahala rongge kidul mata kuyup mata kresep orang lembur tepak kendang maning empreng sorak gamelan ngarampiang sinden ngawi ngahala di panggung lampu nu caang sorak cai ombak laut Pangandaran dina sisi basisir tembok kikisi panut poe dadek ngulon mega bodas ngalayang di awang-awang nya didingnya harita tepung monggara jeung manehna mimiti ngedalkeun cinta dandan asih silih pikadada janji no pasti moal pisah dai kapayun cenah mang anak Ronggeng kidul kakoncara khususna kurang sunah di kampung rejo di kota di pireus balarea najan jauh rek dijuk-juk najan angan rek diteang dapukuh gandrung kuronggeng rek merah atur nuhun Bapak Gubernur goresan hati salawasna tanda tanya Ibu Bupati naya kene kadede
Hero pabit